punten. Sancanyala subscribe heula hiji dua tilu opat jalan. Kaditu kaditu. Eh, ulah ka aing kaditu kaditu ka si Dandi kaditu. Kaditu Aedet, tolongan Aedet. Mangda. Tungguan ulah tinggalkeun. Tumben gini, sarepi kieu. Biasana rame kamarana gini. Edeng heula we lah. Bari nungguan budak. Sepi pisan kamarana cenah budak. Ngeunah teh lamun aya budak mah gigitaran di dieu teh, ngarobrol. Ngabahas naon, ngabahas naon. Ngapalkeun Asmaul Husna ke naon nya. Kamarana budak. Aduh, kaheesan beneran ieu mah atuh di dieu. Kumaha ya? Aduh, ya beneran. Nah, aduh. Ya. Naon pinggiran aing, bodas kos bihun da lain bihun. Tuh nya bener lonjong da lain risol. Ya bener. Aduh. Ya Allah kumaha. Aduh. Ya bener cek aing ge. Aduh, bener ieu teh. Ini aya ieuan. Heeh, bener ieu teh. Lontong. Aduh, ya Allah. Dia beberikan itu ka dieu aing boga hutang naon ka nyane, atuh pocong. Atuh langkun dan di ditu, kun-kudulan bedeuh aing mah. Aduh, aduh, ya Allah. Diberi teh, aduh. Punten. Saya mampu. Astagfirullah. Astagfirullah, mimpi naon sih? Balangrep maghrib pantesan. Aduh, can mandi can naha. Mimi. Bangunkeun mie. Ya penting ulin bae, Bu. Ulin kandi. Ya nongkrong-nongkrong atuh. Aya deh barudakna. Ya engke kurang kan disamperan budakna. Heuh nya. Urang ngawedang-ngawedang naon gitu, goreng bae awak gitu. Pais lauk dinosaurus ke naon gitu pan kumpul makan hugan-huganan aya gitu daripada urang di dieu duaan bae. Urang teu ngareunah awak. Hey bro. Wih. Ya eta barudak. Iya karena ge iya. Urap turuy keur diuk ini. Nah, teh ya. Congcorang nangka. Ini lu diuk tuh. Geus atuh ge dari Aing menang dieu. diuk teu? Hah, menang diuk teu? Eh tah di dieu teh. Oh di dieu. Tah na kolong diukna ulah di dieu. Atas dah ngajlong. Hah, yang penting ulin yeuh. Engkan ka awewe. Heeh. Ya, Asa awewe kali-kali bae. mah nganter teh gitu aing. Nya boga bogo deh dan. Hah? Boga bogo. Maksudna aing mah nganter dewek ulina mah. Cing urang mah. Bising katepaan teh kitu. Karunya kanyana nganter aing mah. Di karuan sih eta ge geus geus jomblo eta ge 2 tahun. Tuh karak ge sabaraha poe. Aing ek nanya yo. Heeh. Aing tadi kan hees nya balangrep. Heeh. Aing mimpi teh enak kongko. Mimpi naon? Dibeberi ku jurig aing. Hah? Berarti alus le. Berarti eta Heeh. Panjang umur. Iya. Berarti erekan rezeki. Naon? Rezeki mah menang lauk. Kayak naon dan Kan dibeberi ulama erek deket jodohnya. Dibeberi pocong deket naon aing kederna teh kitu teh. Deket Kapaehan. Besok ngomong kapaehan. Cai nuhun pesenna ka DC lah. Heeh atuh sok. Eta kumaha nya? Kan puasa teh mah mungkin kan aya pocong gitu. Tapi siga nu asli teh. Balanggrep. Nyana pernah dan mimpi kitu pernah. Doa aing mah. Mimpi naon bae atuh nya. Basah. Mimpi basah. Pernah nya teh mimpi basah. Nah aja ge pernah wajar lah. Lalaki mah normal. Heeh. Ale pernah mimpi basah? Ya pernah. Sama meta. Sama meta. Sama tahu apa saja. Teh pernah mimpi basah. Geus geuning mimpi basah. Urang mah belum cukup umur, can dewasa urang mah. Masih anak-anak di bawah umur. Ilok bener eta, pocong bener ilok. Teuing ka mah nya. Tanya berarti ke pocong na. Urang ge bae ka pocong na ditanya. Geus kasih emang bae, kasih emang mun ka dieu. Urang tanyakeun kejelasanna kumaha. Nu ngarti, nu ngarti. Urang mah ngarti. Tanya heuna mah. Tuh si Ali ge da kumaha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha sehat? Sehat. Sehat. Gambaran ya, Mang. Mangga mangga, Mang Edek mundur. Dicaritakeun Mang eta Mang Ali. Aduh. Naon sia teh resep ujung ngobrol di dieu teh gini nya. Mentang-mentang iuh di teh nya enak teh nang asem. Mantap. Sarieun teh Mang. Nah si sieun bae bulan puasa mah ulah ulah anu kasieun. Nah, nya bulan puasa ulah dipikasieun. Heeh. Tapi tadi urang mimpina teh geuning dibeberik Mang. Berik naon? Dibeberik pocong teh. Aduh. Mantep aja itu. Ih, lain mantep-mantep deui Mang. Balapan lompat atuh sprint. Balapan lompat ge urang teu meunang-meunang teh di jadi daba Mang. Oh. Ngimpina teh kumaha ngimpina teh. Eta kumaha nya pocong beneran tah kumaha nya? Padahal kan bulan puasa teh gitu. Heeh. Heeh. Nya sabenerna mah kajian teh bulan puasa ge lamun ngimpina kitu eta mah cuman kembang ieu doang naon kembang pasir naon kembang pasir mah atuh teh ucing atuh. Oh iya. Masa tameng atuh. Teh kembang mimpi nu kitu teh. Tai meong. Tai meong. Kembang tidur makana Rasul nganjurkeun lamun urang rek sare nya sama sare wudu heula disunahkeun wudu heula tas wudu lamun rek sare babacaan baca doa rek tidur nya doa rek sare sanggeusna eta maca Al-Fatihah terus naon falak dinas jeung alasnya dibaca kata situ baca salawatan nya naon-naon bae zikir naon kudu dibaca nya masalahna lamun aya jamna sare samemehna sare zikir wirid eta misalkan misalnya urang teu hudang-hudang deui teh nya istilahna mun maot eta insyaallah maotna sahid maotna teh nya maot dalam keadaan zikir nya. Terus hiji di sarana ti Maudin nya jadi lamun misalkan urang rek sare peupeujeuh lamun tos asar sok sare teu meunang nu kitu teh nya. Nah, oh teu meunang nya. Da urang na arek magrib arek magrib teh mah kasare nya keur kekedengan. Peupeujeuh ulah sare nya masalahna lamun sare setelah ba'da asar lamun sare ba'da asar eta teh timbulan bakal penyakit nya. Naon penyakitna sabulan bae urang ngalakukan seperti kitu nya sare setelah asar eta bisa jadi boga penyakit silung nya. Oh iya berarti iya ya, silung efek amnesia atuh maneh mah kan urang doa tidur doana doa mandi. Dia salah namanya ya makanya beupeujeuh setiap ba'da asar kajian urang sakumaha tunduhna gen ulah sampe sare nya naon ke neangan aktivitas nu kira-kira tunduh urang teh leungit nya. Ayeuna mah kan tos jelas nya beupeujeuh setiap ba'da asar ulah sok sare nya teu meunang kitu teh nya. Tos ayeuna berhubung tos rek isa geuning deui nya teh rek di mama nongkrong itu di Jeddah. Oh, jauh Pak Ustaz Maudin. Mari ngoronong teh kali itu nya. Ayo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi. Salahnya kamar teh ya asar sih ya atuh ente dewek sing ka silung kan KHS kan kumaha sih ai asar maghrib nyampe isya berarti teu sare. Terus itu kan SD kasasarnya lobaannya katanya pocong nya. Heeh. Katanya minta nomor biasa jang pasang nomor bae. Geus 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 ulah ulah ngomong ke nomor geus. Bulan puasanya ayeuna mah geus Karena mah urang baralik, ke peuting urang narongkrong nya. Yuk lah. Engke da geus rada burit ongko tah jam kulit kurang bulu. Waduh ke zaman mah. Nya Lah geus ya aya mah. zaman tuh. Geus urang aya mah. Iya, zaman. Barubar ke jam 11 urang kumpul di kidul. Ayo lah. Dat tongkrongan teh yuk. Ayo. Keur peuting ke, heeh. Urang keur peuting ge geus ngomong ka si Ali nongkrong. Ada. Heeh. Ayo atuh. Ngopi-ngopi atuh di ditu mah nya. Heuh nya. Ngadabrul-ngadabrul ngacamlung meureun nya. Jam 11. Geus teu nana ieu enak meutingkeun. Heuh atuh yuk. Yuk. Aduh, kercetan bae ya. Heeh nya. Kemarin tuh Gian cenah erek kan ka ditu ka budak. Nongkrong. Urang keur nungguan bapak urang teu bae ge. Ke nyusul. Satu. Yang kieu lah nya. Mangga teu bae lah. Jati. Eta di dia sok aya anu teu bisa kajulut teh. Kuk kuk. Au. Uh. Au. Oh. Hirup geus sugih-sugih kalah malarat gara-gara korupsi. Ayeuna paeh malarat. Aduh, sarpi ongkoh. Neangan batur we ah. Ka mana ya? Geus lah, ka mana boh ka mana. Dah. Ngedang bae pegalnya jadi pocong kieu-kieu ujur. Hirupkeun dia tuh ka dunya. Jir. Kaget. Pocong geuning. Pan sia ge pocong. Hei. Heeh. Kemana, Mang? Eta tidinya neangan kopi. Kopi. Keur balok don cenah nya. Heeh. Loba jalan ditutup deh. Oh. Pegel pokoknya itu Ya aja, Mang. Tos sabaraha tahun Mang jadi pocong? Karek 2 poe. Tos 2 poe. Oh, 2 poe. Karek sakedeung atuh. Sakedeung ge asa kasiksa, Mang. Kasiksa. Oh, oh. Naon kitu paehna emang kumaha? Kapaena urang kaplak beton. Beton. Geuning beton. Kumaha tuh mimitina? Biasa urang keur ngangat teh beton asup ti luhur. Ji, hogan gawe bangunan. Lain. Nah, jadi warteg, tukang warteg. Oh, mending atuh. Urang mah baheula paeh teh nya. Oh. Duh, perih caritakeun malah. Ya atuh perih mah dar tah loba suluh. Heeh, aing mah da teu ngakan suluh. Terus? Aingnya mimiti teh pejabat. Pejabat. Berarti jadi anggota DPR meureun nya. Nya semacam gitulah, semacam gitu. Terus bisa napa ya kumaha teh emang? Nya kalau banting ngadahar duit rakyat. Oh, berarti kaplak duit rakyat intina mah di dinya. Heeh, urang bari jeung ieu digegel. Digegel kunaon? Disoang. Oh, bukan sireum. Heeh. Urang ayeuna mending keneh ngoloyong bae, Bu. Ka mana? Nya ka mana boh ka mana neangan-neangan jelema teh diicengan. Heeh, nya bari aya kopian meureun nya. Ayo. Ka mana? Teh, cenah aing isinan jelema. Kumaha ieu leungit bae leungit. Ulah ngorondong teh mah sireum di dinya. Pocong pan leungit bae ah, leungit. Resah jiwaku nanti mengingat semuanya terlewati saat bersama ayah di sini. Waduh, Mang Dandi, Mang Idin. Terus di mana anak? Aing. Tadi nyamper si Ali, Oh. ka dieu. Kemana si Alina? Ke waduk heula cek. Keur mepende mitohana. Mitoh apa di pepende? Nu geus kolot teh. Geus kajeun lah. Ya ah ka kolot. Ya tuh nyanyi anu bener ngagitarna. Heuh sok mani nu gitar ya. Ente bae. Geus ada nu gitaris The Clipper. Gitaris bae. Profesional. Pada malam Jumat Kliwon aku. lewat kuburan. Aku bertemu perempuan di batu nisan. Motor asa berat kieu aya naon nya? Naon sih naon? Cik. Puing di dieu wan. Oh, urang salah turun ieu nya. Yeuh, pindah deui we. Ya. Yeuh. Dah, perasaan aing mah meureun lah. Are ya. Perantara duduk Apa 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 apa. Kela kela. Ade. Kan besi alih lah. Teuing barina ge. Nah, sok dieu Lebay, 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 lebay. Aing tadi asa mau jama tapi ku aing culak-culuk teh. Mau dosa sia mah meureun. Itu aing tadi di jalan arek ka dieu. Ngadosaan ongkoh meureun kita ome tarang ka panas ieu mah. Bener Mang, tadi teh aing teh dret. Cih. Naon deui ieu? Ngarasaeun bae meureun. Beneran Mang, jangan ku aing tadi Henteu. ono naon. Ieu lah. Kan di Timbang heula dosanya. Timbang heula dosana. Duh, geus ka dokter bae, ka dokter. Ka dokter suntik saraf lah, suntik saraf. Lebaran bulan puasa aya setan. Setan lagi di lockdown. Aing ge pikirna naon deui teu mah ngamulan setan. Hah? Kumaha jadi namun kieu nya? Emang kareueung ongkoh deuh. Heeh. Geus ieu bae gugulitikan di dieu tah. Arariwang. Bae teu keueung. Aya. Ulinan. Ulinan bae. Ulinan juga budak. Naon? Geus kajing eta mengulang masa. Los. Aya keyang mah. Mengulang masa kecil teh. Hei geuning ngariang sih. Guru asa ngarieg geuning. Lah, Ya bener cek aing ge peuting di teh geus tuh. Geus lah. Mah bener ieu. Perasaannya aneh bae. Tah. Di dieu. Ieu Jeung bulu bulu burit ge ieu merinding ieu. Aduh. Merinding bulu ieu urang, bulu Anjing. Aduh, ieu. bulu hayam. Ieu manusia. Hoi. Wah. Dengar pisannya ka aing. Pocong aing pocong euy. Heh, itu pocong. London lockdown jeunan sa itu. Keur tuh Londok. Makasih. Londok tama lain lockdown. Lockdown. Punten Mang. Mang. Halusnya aya kahayang geuning jaman mah. Eh geuning aing ngari nya. Mang, tungguan eh. Ih. Tungguan lah. Bener cek aing ge geus peuting ieu teh moal pugu ieu. Heuh, pan nyaho kan pana. Ulin bae atuh. Lah. Dek dek heula ulinan Ke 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 ke. Tur lancip, Tur lancip. Kaget truk. Lancipannya aneh atuh. Pura nyabun. Eta keur naha Mang, miluan tuh. Ieu naon? Anu numbrak. Membes jahat. Kamu kata ya kasih sih kasih. Eh geuning aing kade lompat tak. Resep jeung manusia bae. Penat deh Mang, penat Mang. Resep. Aduh. Cih. Aduh. Gantian gantian gantian. Ayo Din, gantian gantian. Gantian. Nami hulu. Atuh nami tadi jauh. Naon sih? Geus-geusan lah. Eh aranenya poe ieu geuning. Karena Ge. yang tadi terus dini tuh tadi. Cini. Manggihan naon tadi? Aing tuh aing teu manggihan naon cuman tadi ditu kapanggih teh. Naon? Gulang-gulang. Eh, ngahudangkeun sahur atuh. Juga naik sahur bae. Ayeuna jam berapa deh? Karek jam 1. Ke capek keneh deuh aing tos tadi main kitu ge. Kayak aduh tuh. Sama motor bae pindahkeun ke ditu nu rada lega. Picinnya aneh motornya. Nyang geus atuh ulah sok. Tak kitu. Kan urang I am sorry bro. Dunya astagfirullah bener bae aing astagfirullah geus. Naon? Geus moal puguh penting moal puguh beneran. Naon si Ali itu sebelah katuhu teh leuleuh mah ilok. Bihun Heuh eta. Jai cai. Eh anjing. Eh anjing. Ah, bisa, bisa. Naon teh bacana? Londok. Londok. Dong. Don. Dong. Don. Dong. Don eta D O N tuh. Tuh D O N. Eh. Nyala emang. Duh. Aduh. Lah gerage. Kurang kumaha ya? Atuh tuh bisa dah bacaana londok don. Aduh. Kan teu meunang asup. Balik deui lah. Ai pan saya teh setan bisa ngaleungit. Ceuh nya. Heeh. Heeh. Ieu lah ngaleungit.